hukum rokok, lamun hukum na tenyaho, mending erenan ngarokok. Hukum ngarokok te aya dina Quran jeng hadisna, hasil ijtihad ulama eta nangtukeun hukumna. Ayat tilu sakabehna hukum rokok cekulama, haram karohah duana jeng ibahah katiluna. Hukum haram kahijina tapi lemah na dalilna, ikhtilaf para ulama teitipak sadayana. Nu dijadikan alasan ruksakana kesehatan, komo rokona murahan mundi rokok batuk-batukan. Batuk rejeng paru-paru, sesak napas bau huntu, serangan jantung gestang tu, rotok rokok matak membunuhmu. Nunga rokok bakal pae, nuhun tege bakal pae, sararea bakal pae, ku ajalna eta pae. Kernu beki ngarokoma, teruskan sing istiqoma, kadeker anu tarak ma, entong nurutan maneh ma. Rokok ayah manfaatna, najan loba madorotna, gitu anu karasana, sarepakat sadayana. Lamun ngaji sok nunutan, lamun te di rokoan, ngarokok te di kopian, kurang ayah ka abdolan. Ngarokok kudu jeng ngopi, eta pasangan sejati, jisam sujeng kapal api, ngebahu hai dina korsi. Komo lamun namuludan, atawa dina rajaban, biasa sok dirokoan, munte beki rugi pisan. Ngarokok rejeng ngopina, berjamaah migawena, tambah nikmat karasana, cek seh kopi pidawuhna. Hayu urang ngararokok, samemeh urang rarempo, kade ulah para roho, kanu teboga unroko.